Peneliti Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PPMBG, Rukun Gawe jeung BPBD Kabupaten Sukabumi nalungtik musibah terngiser di Kampung Benda Kecamatan Cibada Kabupaten Sukabumi. Eta teh dilakonan keur nyindekeun ka sang tukang ngiser na taneuh anu ngabalukarkeun imah warga dua raretak. Petugas Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG Rukun Gawe jeung BPBD Kabupaten Sukabumi ngokolakeun panolungtikan di sababaraha leuweuk anu ngabalukarkeun dua imah warga raretak ngagunakeun alat geolistrik sarta ground penetrating radar atau GPR. Eta panolungtikan teh disorang pikeun nyindekeun ka sang tukang eta taneuh anu rengat. Lian ti kitu eta panalungtikan teh dilakonan pikeun Mika nyaho sifat kalistrikan taneuh jeung gelombang elektromagnetik keur ngadeteksi kaayaan di jero taneuh. Pihakna miharep prak-prakan nyokot data ngagunakeun eta dua metode teh bisa nyindekeun ka sang tukang anu jinek tina eta musibah alam. Tim ahli PVMBG Jawa Barat Yunara Dasatriana ngeceskeun taneuh ngiser anu karandapan di eta lalawak teh katitih leutik. Pangna kitu karuksakan anu mucunghul balukar eta taneuh anu ngiser henteu pati parna. Hasilnya untuk saat ini kami baru akuisisi data, Bang. Jadi belum bisa kami sampaikan kondisi seperti apa di bawahnya karena memang baru akuisisi data. Mungkin malam ini coba kami lakukan interpretasi sampai ke analisanya, nanti hasilnya akan kami sampaikan ke bapak-bapak di BPBD Kabupaten Sukabumi. Ke pemerintah kabupatennya, ke Pak Bupati, nanti kami sampaikan laporan tersebut untuk disampaikan segera ke masyarakat. Eta tim oge miharep pamarentah Kabupaten Sukabumi sangkan nutup eta taneuh anu raretak sangkan teu kamangruhan ku tekenan cai anu diirong bakal ngabalukarkeun taneuh ngiser beuki ngalegaan. Katambah-tambah usum hujan bakal karandapan saganjangna. Budi Setiawan, Bandung TV.